Tuh aing Buru atuh matim bisi locot manten. Ada video. Badag ya aya laukan ya. Hah? Lah kaler. Tah belahnya. Tah, teta. Aduh. Aya teu? Ayo tuh jadi dan kene. Siap deh. Oh. Badag ya mah ya babon ya mah. Lain ah. Ayo iya bawa nanti. Pur aku tapi kok Abu lututnya. Curiga Kayak kene enggak euy. Coba. Ngerangkah enggak ieu mah. Ini segede gitu ini lauknya leutik. Namanya karek tapi kentang ngabusur gitunya. aing aku segede kitu tapi kok ngabusur. Yang aku nyingkap mah. Tapi itu bangun saya. Saya urus nyingkap itu. Waduh badak mah. Karena kuku. Ya. Hah? Ya udah pindah karena Ya mau mendingnya gede gitu mah. Cewek itu teh karasaeun. ikut pada busur deh. Heeh. Awas doma kayaknya. Aku tapi kok digusur gitu. Tuh. Ya. Nyingkap euy. Tuh. Ayaan teh sakit segede kitu mah mungkin lain nu ieu da euy gede tah mah. Kira kutik. Ieu mah leutik segede kieu mah. Ketika mau busur 2 kali. Wah, ya deh ya gue yo. Ieu mah kana rarangkeng. Aya lauk nama. Oh. Gede ieu. Da muka meureun. Hah? Muka. Muka kana rarangkeng. Lepas deui euy. Lepas lagi guys. Pada ieu mah anakna sagede kieu mah eta ngagusurna tapi kok kitu. 2 kali pisahnya. Dalaman ayana kurang rangkeng mah nya. Moal atuh. Ketika kitu ngagusurna. Ieu mah anakna.
Wah, mau maka jauh lah ala deui. Sang aduh. Cuma langsung memilih itu kan pokoknya. Heeh. Hampang ieu. Bakal lila luar lo oge juga natenya tas kiruh kieu mah. Beratan atuh ih aing. Asa teu mah rantes. Tapi arus di laut teh sorana teh puluhan. Heeh. Tarik hiji. Ampah. Aya hiji. Yang gehek. Asam teh. Cum. Kemajana paur seueuh. Aya yang namanya paur seueuh. Oke ah. Hese euy. Hah? Wah. Antara hampa jeung lauk emas bangun teh. Da tagih mah bakal nyelap atuh. Hmm. Dua kali sekali
Ih, Ikan. Ikan hampalung. hampala lagi guys. Hmm. Anak hampang. Kalau luar hampalang ini. Kalau sorkeun kaharep sok. Wih, mantap guys. Oh, sama ukurannya kayak yang tadi. Kayak kene tuh. Oh, dua guys, dapat dua.